Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nuju manco ngabandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah deh. Pangalaman nu diguar ku Sirawing kawilang nari kana hate Saraswati. Malah Saraswati jadi sadar kana kaayaan dirina. Memang moal mampu mun kudu nyorang rupa-rupa latihan di alam bebas nu pinuh ku ancaman bahaya. Sajroning ngabandungan kana guaran Sirawing, Saraswati sakapeung sok bogodeg. Mehen teu percaya karena naon diceritakeun ku Sirawing mun teu ningali ku sorangan mah kumaha kahebatanna ulin karuhunan. Cukup lila oge Sirawing ngaguar ngeunaan pangalaman dirina. Mangsa leuleuman ulin karuhunan ti Ki Debreng anu jadi guruna. Sanggeusna ngarasa cukup ngajelaskeun pangalaman nu karandapan ku dirina. Sirawing terus mungkas guaran caritanana. Tah, jadi kitu pangalaman akang mangsa neuleuman ulin karuhunan teh Saraswati. Numatak ieu pasang sapasang leungeun akang mah geseng hideung kawas anu tutung. Ieu teh lain hideung diarengan tapi lantaran dihaja sakumanu diguar ku akang tadi. Saraswati narik napas panjang hatena muji sarta kudu ngaku. Cantang tu kerjama anu sejen mah bisa nyorang rupa-rupa latihan anu baleurat jeung ngahabayakeun dina mangsa neuleuman ulin karuhunan. Teu matak aneh mun ulin karuhunan mibanda tahapan ajen anu kawilang hebat. Nya matak tarik kana hate eta pangalaman Kang Rawing teh. Da lamun abdi matos ka ukur, ah. Moal mampu ngaliwat latihan anu sakitu beratna, Kang. Iya tuh dah Kang mah geus arah harita mah Nyai geulis sayang. Hirup oge eueuh hartina mun teu bisa maleskan nyeri kasih bewok borokokok mata. Oh. Santen kitu nya. Iya apanen? Apanen ku Akang di gantung na teh Raswati teh si eta si bolok otono teh. Ku Akang teh digantungna atuh da keuheun nyeri hate. Atuh da tuh mah anjeulma jahat kitu mah ulah kapalang. Da dina hirupna oge tangtu bakal jadi gangguan jeung habayakeun keur kasalametan jalma loba Saraswati. Bener teu? Nya aneh hebat Kang Rawing mah. Kang Rawing memang hebat, Kang. Padahal eta si bewok teh mibanda ilmu anu gangas anu disebut ulin tigas papas Kang Rawing. Kawilang ulin bedog anu garang ngabahayakeun. Kitu numutkeun beja nu katerima ku abdi mah, Kang. Memang bener Saraswati. Ngan sakumanu dicaritakeun ku Akang kangaranan beja jalma mah sok rajin ditambahan. Leuwih nati eta satiap ilmu silat kalemahan mah tangtu aya. Ngan bedana teh aya nu bisa kabaca kulawan jeung anu atrakatara gitu. Numata kunci utama dina mangsana urang ijen wawasen usahakeun ulah narajang ti heula gitu. Sabab nurutkeun Ki Debreng guru Akang, upama urang narajang ti heula secara teu langsung
eta teh nembongkeun kelemahan tata gerak urang kitu Saraswati Nyai Geuris. Tapi kumaha Nyai? Kumaha caranana tukang rawing? Mohon saperti karanapanku dari abdi. Apan ari hate mah panas teu kuat ku amarah. Nya kapaksa we majuna rajang Kang Rawing. Nu matak lebah dinya kalemahan Nyai teh. Urang kudu bisa mancing amarah lawan Nyai, eta ku cara atawa ku sikap jeung caritaan kitu. Ku cara kitu lawan bakal milhaan rajang. Tah, engke urang bakal bisa maca kumaha kalemahan tata gerak anu jadi lawan kitu Nyai. Saraswati ungut-ungutan. Memang loba luang anu gede mangpaatna keur kajembaran dirina dina neuleuman ilmu bela diri. Si Rawing ngeruskeun dihanca caritanana. Numatak sakumanu dicaritakeun tadi ku Akang Nyai. Iwal ti jurus pamungkas macan palagan anu katembong rapih teh. Sarta kalemahanana kudu ditutupan ku tata gerak tamahan teak kitu Nyai. Sangkan samemeh kanyahuan atawa kabaca kulawan teh urang geus bisa ngarubah gerakan kitu. Nuhun Kang Rawing. Pantes mun amang ngahormat ka salira Kang Rawing. Anu sok sanaos masih keneh ngora tapi leubeut ku kaweruh dina hal ilmu bela diri mah Kang. Jadi anu kudu diperhatikeun ku Raswati mah ulah sakali-kali deui. Kapan cing ku sikap jeung caritaan lawan anu ngajadikeun muntabna amarah. Apan nu akhirna miheulaan narajang kana jadi lawan. Tah usahakeun hate teh tetep tenang Saraswati. Malah mun bisa mah sikap jeung caritaan urang anu bisa mancing kahudangna amarah lawan kitu. Kati teu Nyai. Kahartos Kang Rawing. Naon anu disangkeun ku Kang Rawing? Kang tu bakal jadi catatan ke diri abdi. Anu memang masih kena periogi bimbingan ti Kang Rawing. Abdi nama bade kadabur heula atunya Kang ya. Saraswati terus pamitan ka Si Rawing sabab geus waktuna kudu eureun latihan sarta ngalaksanakeun pancen salaku kodratna hiji wanita ngurus dapur. Hari kitu mah Saraswati kade Akang mah samalguang jeung beuleum asin. Mun aya eta beuleum asin teh terus weh diian di jeruk mipisannya atawa eueuh jeruk mipis jeruk naon weh lah nu penting mah karasa segerna. Oh mun mangga biasa ngangolalap. Nya atuh make lalap mah nyi. Tungunya atuh aya beuleum asin jeung samal ari lalabna teu aya. Untu serasi kitu teu serasi. Mun aya mah lalabna teh eta we tespong atawa daun putat Nyai. Ulah sote daun kahitutan ah. Mohon mangga Kang. Ikan tuna heula atunya Kang. Tacan oge ini jauh harita Si Rawing terus ngagero deui. Hei Nyai. Alah, buruh ngalonging tiap mana yuh. Apanan Akang rek diburuhan mun geus beres ngadongeng apanan. Aduh Akang poho yuh, mana buruh ngadongeng tiap mana Nyai. Saraswati ngebalikin awakna terus nitip ka Si Rawing bari karung terus nyarita. Ari
Arik itu naon atuh buruh nanti Kang Rawing? Jurela cilung. Ngan sakilat si Rawing nyaho-nyaho geus aya di hareupeun Saraswati. Memeh Saraswati bisa neguh naon anu bakal dilakukeun ku si Rawing. Katinggali beungeut si Rawing ngadeukeutan bari nyarita. Ieu buruhan anu dipentak ku Akang mah tanda Akangnya ah jeung cinta ka Saraswati kitu. Celepot, celepot. Pipi kenca katau Saraswati dicium ku si Rawing. Ku gue Saraswati kaget anu lain dikieuna. Beut asa kakara aya jajaka anu wanian kawa si Rawing saperti kitu. Pipi Saraswati jadi bareubeureum. Bari ngusapan pipina Saraswati terus cerita sorana ngageleter. Kitu ah Kang Rawing mah. Sugan teh berebet we Saraswati lompat tinggalkeun si Rawing. Sedengkeun si Rawing ngagerod deui ka Saraswati. Saraswati, Saraswati, Akang nya ah. Akang bogoh Saraswati, aslina bogoh. Kade ulah poho ka Akang nya, Akang bogoh Saraswati. Akang lope lope lope. Terus karesep Akang teh kade poho ah. Oh, pokona mah ulah poho we lah. Akang utamana mah Akang bogoh Saraswati. Terus terang Akang bogoh Saraswati, Akang cintrong-cintrong ka Saraswati. Duh, nyaan suwer aslina. Akang cinta-cinta Saraswati. Kidur bala anu ngintip ti jero imah tina balik jandela. Karena kayaan anu lumangsung. Harita kidur bala Sri sorangan bari nyarita dina jero hatena. Si Rawing bener-bener hebat. Kawas aing keur ngora. Kawilang wanian pisan ka awewe teh. Bet ngajodoh pisan yeuh boga calon minantu teh. Ngan diperhatikeun teh Saraswati mah bangun anu kurang madep. Siga anu biasa-biasa wae dingin katingalina teh. Cikayangnya hocek si Rawing kumaha kaya leusi hatena Saraswati anak aing. Kunaon Saraswati bae saperti kitu sikapna ka si Rawing ya. Kidur bala terus kaluar tijur imah nyampeurkeun ka lebah si Rawing anu masih keneh ngajanteng nangtung. Sanggeusna deukeut kidur bala terus nyarita. Kumaha Rawing? Geus aya kamajuan latihanana anak kula teh. Lumayan Ki, daripada lumanyun. Lumayan latihan mah. Ngan dina hal neuleuman hate mah masih keneh hese Ki. Can kabaca sacara pasti ieu teh. Naha sukaeun henteu ka diri kuring kitu tah Ki? Tadi ku diri kula oge diperhatikeun Wing. Ari nilikina sikap nama kabilang saha teh oge ta anak kula teh. Ah, barina oge bet pirah ku make jeung henteu saha teh sagarupa Wing. Ku nengke ku kula lah bakal langsung ditalek. Rek ditanya ta anu jadi anak teh. Si Rawing ngahuleng. Bet jadi terus ras inget ka Kartika anu milu cicing babarengan jeung Ki Debleng katut Nini Iswari. Samemeh miang si Rawing nitipkeun Saraswati ka Ki Debleng jeung Nini Iswari. Sabab manéh rek neangan lantaran anu jadi indung atawa larat anu jadi indung. Malah sanggeusna tepung jeung nu jadi indung dirina bakal rendengan ngarumah tangga jeung Kartika. Tapi perasaan si Rawing bet jadi aneh. Ngarasa betah aya di paguron Macan Kumbang. Malah ngarasa seunggah mun kudu papisah jeung Saraswati wanoja anu geus ngarebut hatena. Meh poho we kana tujuanna mangsa maluruh anu jadi indung. Ningali si Rawing ngahuleng, kidur bala terus carita deui. Kalakah ngaulang kitu geuning Jang Rawing? Aya naon?
cikan sok jelaskan kakula, bet jadi beda eta riuk paroman teh gedingan. Numatak ieu teh jadi ingete kana tujuan anu tangtu ki. Nyaeta maluluh anu jadi inung. Neang ngalaratanana duka teuing di mana ayana ki. Tapi nya ari di dieu bet jadi terus betah ieu teh. Lantar resep jeung bogoh ka Saraswati ki. Tenang, tenang Jang Rawing. Lumatak engke kukula rek ditalek anu jadi anak. Nah, kumaha ceuk Jang Rawing ayeuna sikap Saraswati teh? Lamun memang geus saha teh geus teu kudu dilelakeun deui, urang langsung we salametan. Bener teu? Bener teu? Nya kitu we atuh eta mah ki. Mun teh mah engke ditalek terus Saraswati memang henteu saha teh. Omat ulah dipaksa nya ki nya, teu ngeunah dipaksa teh. Lamun like to like rido jeung rido mah enak. Sabab kuring teu hayang ari dipaksa-paksa mah. Sabab moal ngeunah ka kuringna oge ari dipaksa mah ki. Ngan lamun memang Saraswati henteu saha teh, nyaeta mah ku rek neruskeun di lampah we yang ngalaratan nu jadi inung. Si Rawing negrakeun eusi hate jeung pamikiranana. Kidur bala ungeuk bari nyarita deui. Kitu. Ngan kula boga kayakinan Jang Rawing. Saraswati tangtu bakal sajalan pamikiranana jeung anu jadi bapa. Moal nepikeun kanola kana pangjejehna anu jadi bapa Jang Rawing. Da puguh kanu jadi kolot atuh. Numadak ayeuna sakeudeung deui anu jadi anak bakal ditalek. Numatak pangnalingakeun barudak anu masih keneh aya di pasanggrahan keur latihan Jang. Beres eta mah ki. Heun ayeuna kuring rek datang ka pasanggrahan. Geus kitu mah terus papisahan. Si Rawing rek muruk ka pasanggrahan tempat latihan. Sedengkeun Kidur Bala mah muruk asup ka jero imah. Sanggeusna salse tina gawena di dapur. Sabot kandaguan sangu asak harita Kidur Bala ngajakan ngobrol kanu jadi anakna. Nyai. Ama geus cukup lila ngabandungan campur gaulna Nyai jeung Si Rawing. Tah ayeuna ama rek tumanya ka diri hideup Nyai. Omat jawab masing jujur Nyai. Sabab memang kitu sakuduna kanu jadi kolot mah. Saraswati netek antep kanu jadi bapakna. Tita tadi memang mineng hulang-hulang pang-pang ramah ku ayana kajadian nu can lilakaran lapan ku diri nak mangsa Si Rawing ngebrehkeun eusi hatena malah make jeung wani nyium pipi sagarupa. Nah, ya naon kitu ama. Baca di kaget ka abdina oge. Naon anu bade ditaruskeun ku ama teh, ama. Kieu, Nyai. Kumaha yeuh ceuk Nyai? Nya nurutkeun pangimeutan hidep kitu tah ngeunaan kayaan pribadina Si Rawing. Nah bisa kira-kira namun ditangtukeun ayeuna ku ama. Maksud ama? Nya maksud ama teh naha cocok mun Si Rawing jadi pisalakeun hideup? Geus aya meureunan hasil pangimeutan ayeuna mah nya. Aya meureunan? Kidur Bala geus henteu sabareun hayang geura aya katangtuan ti anu jadi anakna ngeunaan cocok henteuna Si Rawing jadi pisalakieunana. Kawilang jajaka anu keur Kidur Bala mah bener-bener geus ngarasa cocok mun jadi minantuna.
Dina pamikiran Saraswati beut nembongan cirim jajaka anu ngaran Wijana nu dipikat cinta ku dirina. Saraswati terus nyarita dina sikapna anu daria. Janten maksud amate abdi kedah ngajelaskeun ngeunaan hasil pangimeutan abdi ngeunaan pribadina Kang Rawing ama. Nah eta teh penting pisan kitu ama. Ari sinyai. Atuh tangtu we penting pisan Raswati. Sabab ari ku pangimeutan ama mah eta si Rawing teh pisalakieun diri hidep anu bener-bener pas nyai. Ngakrop kitu tah. Lumatak ayeuna ama tumanya anu bener-bener oge ka hidep nyai. Jadi kumaha ceuk pangimeutan nyai yeuh ngeunaan pribadina si Rawing? Sabab campur gaul teh geus cukup leula ceuk ama mah nyai. Lumatak cik kumaha yeuh cik. Kumaha ceuk nyai? Saraswati tungkul deui bae. Kawilang bingung kudu kumaha ngajawabna. Puguh geus apal kana adat anu jadi bapa. Sidengkeun ari Saraswati memang teu neuneun perasaan naon da puguh hatena geus dieusian ku ngaran Wijana atuh. Jajaka anu geus pakait arti pasang subaya. Bruh breh nemongan dilampah ka tukang mangsa babarengan jeung Wijana. Jajaka anu dipikat cintana. Anu saterusna luntak duka ka mana nu ngaran Wijana teh. Sedengkeun kidur bala anu jadi bapana bangunna anu keukeuh. Dina karap jeung kahayangna dirina kudu narima si Rawing pikeun jadi batur hirupna anu kawilang cocok pamilih anu jadi bapana. Saraswati bener-bener bingung sumarita kanu jadi bapa. Hate Saraswati barontak teu sapagoloh jeung hate sarta pamikiran bapana. Tapi bingung kudu kumaha ngajelaskeun kanu jadi bapana. Ningali nu jadi anak masih keneh tungkul bari henteu cumarita. Kidur bala jadi panasaran harita terus kedal di lisan. Kumaha nyai? Geuningan kalaka ngahuleng hidep teh. Bet make kudu bingung jeung hese ngajawab. Atuh pilakada ditanya nu sarupa kitu, teu kudu era atawa asa-asa nyai. Sok pok-pok we nyarita ka ama. Cikan sok nyarita Raswati. Saraswati cengkat beungeut na lalaunan. Neuteup kana jadi bapa terus nyarita lalaunan. Mugi ama ulah bendu ama. Perugi ka Uninga. Salami ieu abdi sareng Kang Rawing memang kaetang saket ama. Nanging hati abdi teh henteu kaenteupan ku perasaan naon-naon ama. Mohon biasa-biasa bae kitu ama. Malah keur abdi mah peut asa dulur peut kahinis ka Kang Rawing teh ama. Kidur bala langsung robah paromana. Malah nepikeun ka mundelik bangun anu kaget ngadenge jawaban ti Saraswati. Kumaha? Nganasa biasa-biasa bae sareng ieu campur jeung si Rawing teh. Ai. Nah masih gini can ngarti kana anu rupa nu dicaritakeun ku ama teh Saraswati. Manya teu ngarti keneh nyai. Ama teh minta jawaban anu pasti lain kalakah nyarita anu kitu patut. Coba nyarita terus terang ka ama. Kumaha bisa kira-kirana narima Jang Rawing pikeun jadi salaki nyai? Sok jawab, anu bener. Ayo, jawab. Ka Bandungan ku Saraswati sikep bapana jadi galak. Jawaban anu geus dikendalkeun ku Saraswati tetela matak teu panuju keur kidur bala anu jadi bapana. Aya nu semu beueus baseuh dina panon Saraswati.
dirina memang teu bisa dipaksa. Sabab hate anu masih keneh nganteng kawijana jajaka nu dipikacinta ku dirina. Saraswati terus carita deui sorana dumareuda. Ama, abdi memang bingung, ama. Hate abdi teu beunang dibobodo, ama. Sabab tos aya hiji ngaran anu teu weleh mah paesan kana ingetan, ama. Margi cinta abdi ka babaku eta jajaka, ama. Kidur balangnya serdiukna beki deket ke Saraswati. Tetepan beki seket telilah terus nyarita deui. Ama benar-benar kaget ya Saraswati. Jadi maksud hidup teh geus leuwih teula aya jajaka anu ngeusian hate urang. Sarta eta jajaka teh dipikat cinta ku Nyai. Tapi nah aku naon atuh betah kana nyarita ayeuna ka ama, Nyai. Sok rupa-rupa bae kawas teu apal kana anda tuh jadi kolot. Cikan sok jelaskeun, caritakeun ka ama. Sarang saha eta jajaka jeung urang mana eta? Dewek bener-bener kaget jeung ngadegina oge. Eh? Kidur bala mimiti kahudang ka amakna lantaran hate anu teu panuju. Saraswati sanajan berjeng hate anu keketegan lantaran anu jadi bapa kahudang ka amakna harita maksakeun pikeun cumarita deui. Ama, sakumaha anu bisa ngamkeun ku abdi? Abdi memang kungsi pakai hati pasang subaya sareng jajaka, ama. Ama matang tos-tos uninga eta jajaka teh. Caya sanes. Saha? Saha? Kang Wijana, ama. Saha? Si Wijana? Buat asa diingetan tah. Mun teu salah mah anu sok ningalikeun lamun barudak latihannya. Heuh, anu biasa ukur ningali anu keur latihan silat. Jadi budak eta anu dimaksud ku Nyai teh. Waduh. Bebe, kumaha ari maneh Nyai? Atuh si Wijana anu eta mah jajaka anu tebeguk naon-naon atuh. Mun teu salah mah karek bisa pencak cangke dong. Oripanya teh lain eta wawalakna Nyai. Kidur bala benar-benar teu panuju ku caritan anu jadi anakna. Sabab Saraswati bet kalah ka mikat cinta ka jajaka anu jajauheun ka nyangking elmu silat pinunjul. Saraswati nuluskeun dihanca caritanana. Memang laras, ama. Kang Wijaya teh sanes jago silat, ama. Tapi naon? Sekedap, ama. Tapi abdinya kalawan deudeuh ka dirina, ama. Jadi keur abdi mah tos moal tiasa disisilihan deui, ama. Kajabi Kang Wijana anu baris barengan deui abdi dina mangsa anu bakal datang. Ayeuna ka mana tah budak teh? Nya si Wijana. Bet asa geus lila teu temong di ka dieu geuningan eta budak teh. Nyapan tara katinggali deui ka dieu, Nyai. Memang aya beja ti baturan Kang Wijana. Mohon Kang Wijana teh sajamilarian guru anu punjul ilmuna. Geus teu leuman aji pangartisan kan dirina nyangking ilmu silat anu punjul. Anu ahina nyangking ajen pangarti anu leuwih punjul ti abdi, ama. Sakumaha anu disaurkeun ku ama? Bisa lakin abdi teh kedah anu nyangking ilmu anu langkung punjul tibatan diri abdi, ama. Takang Wijana teh beri hate nyetelas miang duka kamana, ama. Ngan janji cenah dirina bakal datang ngalamar
Tutas dina nyangking ajian pangarti anu punjul sakumaha dilisankeun ku Amatea ama. Saraswati panjang lebar ngajelaskeun ngeunaan hubunganana jeung Jajaka anu ngaran Wijana. Kidur bala neuteup antep ka Saraswati. Hatena bener-bener hanyelu jeung kuciwa anu lain dikieuna. Saraswati. Nah aku naon betolak Saraswati. Jadi henteu sapagodos kieu geuningan. Sedengkeun amate apan geus laleuskeun pijodoan hidup anu patut atawa pantas mah eueuh deui kajaba ti Sirawing nyai. Sirawing. Lamun kitu mah ngalung hati Saraswati teh nolak meuleunan kana kahayang amanya. Padahal indung nyai geus eueuh. Geus eueuh nyai ingatkeun. Saha deui anu rek diturutkeun lamun lain anu jadi bapa. Saha deui Saraswati? Saha deui cik? Ngarti henteu kana cerita lama teh? Bari ayeuna kalakang adaguan datang si Wijana. Rek idahan datang lah atuh nyai. Lung basa mun hirup keneh lamun geus modal. Sok pikirkeun anu asak nyai. Amang ngarasa era lamun nepikeun ka cidra ka Sirawi. Bener-bener ama era nyaan, bener-bener era jai. Asrina ama era. Saraswati masih keneh can cumarita. Kidur bala narik napas panjang. Sanajan bener amek tapi mehna oge sadar Saraswati teh anak nungan hiji-hijina tur dipikanya ah sapinuhna. Teh lain ngalung arti nolak merenanya karena karep jeung kahayang ama. Cikan sok nyai tadi ayeuna ka ama nyai. Nyai tadi cimbenar nyai tadi. Kawas sing ngomong jeung kolot tina teh. Saraswati menguhat tema banget teu panuju ku carita nu jadi bapa. Keukeuh ngajodokeun dirina ka Sirawing anu sok padahal hatena geus leuwih ti heula di eusian ku Jajaka anu ngaran Wijana. Saraswati terus cerita di lalaunan. Ama, sakumaha anu disaurkeun ku salira. Ku abdi kahartos ama. Nanging mugi ama oge tiasa ngamapuh matu ama. Dasana kacinta tanapi kasuka teh henteu tiasa kitu bae ama. Nanging ngalangkungan campur gaul anu lami. Sakinten Kang Wijaya ama. Abdi tos apalkan adat sareng asal usulna. Sedengkeun Kang Rawing, apan di dieu oge teh acan mangkuk sababaraha lami ama. Mugi ieu kaayaan tiasa janten bahan tinimbangan saeura ama. Saraswati keukeuh ngabela diri. Mung ari kudu disalahkeun ku anu jadi bapa mah. Kidur bala masih keneh penasaran terus cerita deh. Nyamun gitu mengandung hati hidup teh henteu nolaknya. Sangam abdi oge sanes nolak ama. Nanging abdi butuh waktu geusan neuleuman pribadina Kang Rawing ama. Margi abdi jelas sasan tiasa neuleuman sapinuhna ngeunaan pribadina Kang Rawing ama. Anu tetela memang beda upami dibandingkan sareng Jajaka anu lian ama. Jiwana bebas sarta polos dan sikap sareng carita anana.
kitu nanti lantaran cukup lami dipeuseuh babarengan sareng anu jadi guru na ama. Saraswati negerakeun dasar tinimbangan dirina. Nyata can waka bisa narima kana karep kahayang anu jadi bapa, sangkan si Rawing bisa jadi batur hirupna. Kidur bala ungut-ungutan terus kedal di lisan. Kaharti. Kaharti ku ama oge Nyai Kaharti. Jadi mun kitu mah hidup teh rek terus neuleuman pribadina si Rawing nya. Alus, alus. Nya alus, Nyai. Sabab ari cek ama mah si Rawing teh kawilang jajaka anu istimewa dina harti, beda tabeatna mun dibandingkeun jeung jajaka pantaranana, Nyai. Puguh kaayaan anu saperti kitu anu narikana hate ama mah Saraswati. Mun sanga abdi oge ama, upami engke ku abdi tos kateuleuman adat tabeatna Kang Rawing, mangga teh teuing. Abdi bakal nampi kana utusan ti ama. Ya syukur atuh ari kitu mah, Nyai. Ama bakal ngadagoan kalawan sada, kalawan sabar, sababaraha poe deui. Ama yakin sarta percaya sapinuhna kana narupa nu dicaritakeun ku hidep ieu. Yen dina waktu nu moalila deui, hidep teh bakal bisa nangtukeun sikap anu sapagolo jeung kahayang ama. Ngarah ama teh bisa buru-buru hajat, hayang nanggap doradori ama teh. Mangsana diri hidup pangantenan jeung si Rawing, jajaka anu dipikaresep ku ama gitu, Nyai. Jeung diri hidup oge tangtuna oge bakal bungah, bakal bagja kahiji di satujuan kulu jadi bapa. Da hidung mas di sikis eweh kapokona mah gitu, Nyai. Saupama Nyai nepikeun ka menghindar, tengah rojong, tengah dukung, tenurutkan karena kayang mama. Tingku maha, Nyai. Sok eta si Rawing. Ama geus resepnya gimana cupa ceplos dan ngomong suka mana karep. Tapi geningan, kerasa. Tanya ahna, oge buka ilmu mainan temedit. Mohon ama. Nanging hapunten ama. Hapunten naon, hapunten aman. Can beres ngomong teh. Hapunten waktosna seep.